nuka 5 waqala sallallahu alaihi wasallam adunya malunatun dunya teh dilaknat kupingkeun dunya dilaknat eta nabi wali jeung ulama dudunya henteu tah eta bae ngemut nama mun urang dudunya wios ngan tetep ngaji tong tinggalin salat berjamaah dikir ka Allah dunya teh jadi akhirat ari nu disebut dunya kos kumaha aya ngaran dunya majada alal hajati syar'iyah catat tentu gerannya mun dicatat ditulis direkam ngaran dunya teh anu teu meunang diteangan ku urang bari poho ka Allah anu mantak mohokeun ka Allah nu mantak disiksa teh nu kos kumaha cinta dunia teh kada apal heula bisi pan urang butuh ongkos jang ngaos butuh duit jang beli kitab butuh bekal jang tolab ilmu eta mah lain dunya boga motor lain dunya boga mobil lain dunya jang akhirat alhamdulillah wa syukurillah dunya teh naon santri cenah mazada alal hajati syariah perkara nu leuwih tina butuh bangsa syara ayeuna dahar butuhna teh ngan saleter sakeluarga terus saya butuh meuli dengan sangu kira-kira 50.000 sarereaneun upamana lah dengan sangu anu sarereaneun upamana aya 5an 50.000 tah jeung minyak gorengna jeung tahu tempena 50.000 mah tah neangan eta mah lain dunya da butuh supaya kaasupan kadaharan butuh beas mun ku beas mun roti butuh tah neangan eta mah lain neangan dunya kabeneran sapoe butuh 50.000 neangan 100 tan 50 na dunya mah ho atuh ari kitu mah ulah beunghar teh lain ulah beunghar heg wae da dijieun ka alusannya di akhirat alhamdulillah engke ge ka harti ka paha ngan tapakuran heula jero mun basong teuleuman heula ieu teh ngaran dunya teh nu teu meunang teh nu poho ka Allah ceuk nabi adunya malunatun dunya dilaknat urang mah nyebutkeun keun wae beunghar ge asal soleh getol ngaji getol ibadah ceuk ulama mah keukeuh ulah riweuh di akhirat mawa koper 10 rek munggah haji naik umroh mawa koper 10 babaturan mah hiji dijingjing tah lila eta teh mariksa nu 10 teh lila batur Gusti heula kok ditugu oh keheur tuguan euy buru atuh ieu diperiksa lila teh hiji-hiji tah di akhirat ge nu boga senok 2 jeung nu boga senok 10 beda kakara senok encan baju 2 jeung baju hiji beda tah teu kaharti lamun teu make contoh ajengan ustad kiai nu sok rotinan wayahna kudu daek ngajelaskeun ka masyarakat kudu make contoh mun teu dicontohkeun kalah ka protes oh kitu mah atuh tong beunghar teh percuma digawe tah kadinya lumayan kieu contona ieu aya wali maot 2 ngaranna Imam Malik bin Dinar jeung Imam Muhammad bin Wasi Imam Muhammad bin Wasi wali besar setan ge terang-terangan tong dibejakeun nya doa maneh ka batur ku urang maneh moal digoda cek setan naik ku aing dibejakeun nya doa yang penangkal sia sok goda aing teu sieun ceuk Imam Muhammad bin Wasi ka setan cek setan teh tong dibeja-beja ta doa teh nya mun jelema ngadoa eta urang mah bisa ngagoda cek Imam Muhammad bin Wasi naik dibejakeun ka batur mana yang ngagoda ka urang mah sok ai wani mah itu ta Muhammad bin Wasi kadua Malik bin Dinar raja wali keneh maot kaimpikeun ku wali deui nu ngimpina ge ulama deui
di dina impian teh inu dua teh dihadapkan kepada Allah. Cek Allah teh malaikat asupkeun ieu kakasih kaula ka surga. Cek eta wali nu ngimpi teh hayang nyaho saha nu ti heula ka surga ieu. Muhammad bin Wasi atau Imam Malik bin Dinar. Hayang nyaho mana ti heula. Begitu diasupkeun ka surga, Imam Muhammad bin Wasi heula ka surga asup. Namanya Imam Malik bin Dinar. Aneh. Pan Malik bin Dinar lebih hebat, lebih terkenal, lebih gagah, lebih hebat, lebih terkenal, lebih agung kunaon Muhammad bin Wasi. Nya sami duana ge. Wali-wali ngamun bahasa urang mah terkenalna ieu lebih ieu ditaros malaikat eta nu asup ka surga teh kunaon Muhammad bin Wasi heula henteu Malik bin Dinar heula pan anu terkenal mungguh jelema mah Malik bin Dinar nya sami rerencangan duana ge eta teh kunaon Malik bin Dinar heula cek malaikat ieu sababna mah ieu Muhammad bin Wasi mah bajuna kan hiji-hijina saumur-umur Malik bin Dinar mah boga dua eta hiji jeung dua ge dipermasalahkeun ieu bajuna hiji sarepet ka surga ieu mah dua paneuri komo mun jeung salikur urang mah pan abdi ge 12 baju teh nya untungna teh pamerean unggul ieu hoyong ka angge cenah abdi ge boga 12 baju teh meureun teh dihisab ku Allah kakara hiji jeung dua ge kamu boga mobil dua jeung boga mobil hiji ieu pake naon ieu nu hiji dipake ngaji nu hiji deui ieu mah peranti ulin jeung keluarga tah dihisab kitu eta teh jadi lain cek abdi cek angin nabi pan ditaros Imam Hatim Asom ka Madinah bade jarah ka Rasulullah datang ke Madinah ngajorowok Imam Hatim Asom Hatim bin Awan namanya. Hei orang Madinah, palih mananya gedong Rasulullah? Cara licing. Hei orang Madinah, abi hoyong terang ai gedong Rasulullah palih mana? Cek orang mana? Punten, tuan saya da Rasulullah mah teu gaduh gedong. Rasulullah teu gaduh bumi saya teu gaduh gedong. Ari maraneh make boga atuh nurutan saha? Malikeun teh bisa teh. Ari maraneh make boga turutan saha Nabi Muhammad gitu boga gedong tak kadinya lumpat teh para wali mah tuh dia lamun bahasa urang mah nyindiran teh mana kritik pedas nya jadi mana gedong Rasulullah abdi hayang terang teu gaduhan gedong nah maneh boga tuh nurutan pinaon maneh teh nurutan Haman nurutan Qarun kan gitu buka kitabna Nasaihul Ibad tah cek kitab eta kitabna Sarah Ihya Ittihab Sadatil Mutakin tah cek kitab eta bisi yang jelas ieu nu tadi baju hiji jeung baju dua entong dianggap sepele da eta mah nyaan jeung bukti pan wali jeung wali kok urang mah lain ulama lain ajengan lain ustad lain kakasih Allah itu ge wali jeung wali geus dipermasalahkeun boga baju hiji mah cepet boga baju dua mah ditahan heula nu pakir geus ka surga nu beunghar soleh 500 tahun deui name tiasa nyusul mangga tinggal irsan ibad nah contoh Imam Hatim bin Alwan aya ulama besar disebut nanti alimur roy kota roy tah ieu wong alimna ieu ulama besar ketua MUI na mun di urang bade dongkap kalinya ka ulama negara naik silaturahmi naik ngajajal Assalamualaikum Waalaikumsalam ai tuan saya aya mun aya hayang pernah ke antosan dijaga ku penjaga ditaruh heula ti mana namanya dilaporkeun mangga kalebet asup karena pintu gerbang pertama aya pintu gerbang deui asup karena pintu nu ieu aya deui panto ditinggal teh aya kolam renang meja jeung kursi hararade pas asup teh keur nyarane we kitu tah keur dihihidan
Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mangga di mana jangan abdi ti anu nyamar itu nyamar abdi ti daerah anu. Tuh. Mangga aya naon? Ieu pangersa tuan Syekh. Pantuan Syekh teh ulama besar, hakimna di negara, jaksa kodi penghuluna, ketuana ulama di negara. Abdi hoyong diajar abdas. Oh, mangga. Hoyong ditinggal mun abdi lepatkeun mun abdi leres-lereskeun mangga tah hoyong ditinggalnya hoyong dipalieur nya sok terus wudu api-api wudu ngumah leungeun tak kitu ngumah leungeun 1 2 3 4 kali hei leuweuhan maneh wudu 4 kali 3 kali wudu meuli 4 kali leuweuhan maneh oh leuweuhannya mun teh cai olok leuweuhan eta israf ngaranna. Oh, mun abdi abdas 3 kali namahan sasiuk cai teh jadi 4 siuk. Disebut leuweuheun. Ari itu meja maneh leuweuheun. Itu kolam maneh leuweuheun. Itu penjaga pantau maneh leuweuheun. Kanjeng Nabi mah teu kitu. Itu ranjang maneh meuli aralus leuweuheun. Urang kakara sasiuk disebut leuweuheun ku maneh. Eta boros saya maneh boros-boros teh ieu sing isin ku Rasulullah gebeg teh langsung ngagebeg teh tarik gebeg teh langsung ngahulang langsung assalamualaikum bari pamit mangga waalaikumsalam angkat cicing 3 poe gering 3 poe kadenge wae itu meja itu kursi kolam renang aya sagala kebon di jero imah itu kursi aralus ranjang aralus leuweuheun itu leuweuheun urang ge kuceuk maneh leuweuheun komo maneh atuh cek Kangjeng Nabi 3 poe saminggu gering mikiran eta mikiran ditegor Gusti nuhun abdi ditegor ieu da memang bener narima geus saminggu teh cenah salamna ka Hatim Masok salamna ka Hatim bin Alwan abdi diberi peringatan diberi mun bahasa mah supaya eling abdi nu leuwih bakal dihisab ku Allah ieu megah kieu imah seperti menteri padahal ulama hei pila ge wudu panyaho ulama mah mun 4 kali teh teu meunang leuweuheun cai sasiuk disebut leuweuheun kamu ieu nu sakieu leuweuheunana gitu